di mana? Ya, nek naon gitu mulai di dia bae. Itu kesel emang. Di leuweung bae. Kesel apa gue? Lah, santai we lah, kurang nungguin bebaturan, sugan anu liwat urang. Dia rek nangka dia. Tiasa gabung tuh dengan Dia nek naon gabung-gabung karena golongan aing. Dia mah teu pantes, dia mah culun. aja orang mah kieu kayak anak. Nangka dia. Atuh abi mah cuma pai gabung jeung jak kesel. Jeung naon dia gabung aing? Dia mah teu pantes gabung karena golongan aing. Dia mah budakna culun anjing. Atuh kumaha dia kesel teh aya rencangan. Abi ge nganeh gabung doang ge jeung kuat kitu. Dia mau opi araheuna. Cek abi culun. Ulah neleukeun dina luarna doang. Dia culun mah culun-culun bae dia. Teu pantes. Enak culun. Culun teh enak goblok. Ngomong kae ngomong culun teh enak. Dia dengar kae bodo amat. Si anjing teu disangka-sangka sugan aing mah culun. Aduh, tersangka saya tahu dengan mah teu culun. Oh dik, jelema mah teu entong ditempo di luar bae boy. Dina mah jelema keker. Aing kecewa aing teh. Lah, ini teman cabut aja lah. Ayo.